Kacarios ieu ditu maritis desa Tenaga wong nya daripada mukanana Lurah Semar Badranaya nyaeta ieu saluaran bumi di terasna nyaeta Astra Jingga atanapi Cepot jeung Dawala nuju ngaronda. Ya. Ngaronda ada jeung ah cewek. Gua bilang ngaronda teh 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 pikeun ngajaga keamanan. Tapi da euy lain ngajaga keamanan hungkul. Si aya nu maot peuting-peuting atau bisa yang ngalahirkeun. Padahal bisa aing ngaronda mah nya euy. Heeh, mun nya we ketepan jendela imah atau ketepan pantu imah kudu ku polisi wae. Udah pan tugas masyarakat ge ngajaga keamanan jang. Ngala-ngala gua ngaronda keun bae lah eueuh musik ge. Ngaronda urang ngaronda ngidar ngulilingan desa waspada masing iatna bisi aya panca kebaya tengah peuting ku cara rempling porora aya nu maling patan tiris eta kabulusan si duru nyiar durukan anu ngaronda tarunduh kasubunakeun memeh marulang mangga ngaleuc kopi gulana kaung menyetrok tempaku sampe memeh marulang mangga ngaleuc kopi. Heeh da ai keamanan mah kudu nu nomor hiji nya euy. Jeung ieu ieu jang bisi aya nu ngalahirkeun, bisi aya naon naon nu ngabutuhkeun. Sejarah mah peuting kan moal baleg nya. Ganggu teh tah aya nu ngaronda mah bisa ditulungan. Teu da lain dina keamanan hungkul atuh sia teh. Teu Mun nya tutupan patok pagar atau tutupan jendela kudu nitah polisi wae. Moal moal bisa tuh ja euy. Eta teh da tugas urang salarea. Pikeun ngajaga jeung ngariksa. Heeh. Oh da kumaha deui euy. Ngajaga ngariksa. Tur nyaah teh nyaah kana lingkungan teh. Tunjukkeun ku ngaronda teh lain saukur ngaronda ngeliling-ngeliling ka kampung. Sing tingalian bisi aya imah warga anu ruksak atawa aya tanaman-tanaman nu can ruksak bisa dibenerkeun heula sacan nguriling nya. Heeh, ja. Oh, dia lama mah mikir ngaronda teh pikeun keamanan we hungkul. Henteu jang. Loba fungsina ngaronda teh. Pariksaan bisa aya nu leungit, pariksaan bisa ke kampung-kampung ka imah-imah bisa aya anu leungit. Da usik aya keur bangun imah peuting-peuting ngalembur bisa dibantuan panan heuh. Heeh, jeung itu. Ah, nah cing. Aing teh sieun. Hei manusia. Naon teh? Naon teh? Juga. Ah, ngomong kayak aing teh sieun ku jurig. Eh, ka ya Kang. Naon sih teh jurig? Wah, eueuh kacaritakeun jelema paeh ku jurig. Ah, tapi teh di dina film-film loba geuning Kang euy. Heeh, na film-film sia teh mah lain aslina. Mun dina berita telah meninggal bapak anu kakak dicekek ku jurig moal bisa. Oh, amun paeh ku beus katabrak beus loba. Hei manusia. Teu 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 sieun, teu sieun, teu sieun. Teu sieun aing teu sieun. Hei manusia, boga udud euy. Henteu goblok boga udud di mana ya? Ya singlar atuh akang singlar akang. Hei manusia. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nalingkah sasurik setan. Nalingkah sia surik setan. Pah pah pah. Karasaeun sawarana euy. Hei manusia. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lekoh ye. Wana wani wau. Tuana tuani tuwawu. Bah bah bah. Karasaeun mulanya. Hei manusia. Ah, ieu mah lain jampai nu teu mati. Naon tuh Kang? Jurigna budeg ieu mah. Hihihi. Ayo ampun. Ara si Dola. Nah, ka dieu. Eh salah sia. Kang tulungan, aya anu gagarayaman kana bitis cengegelan lebok monyong lebok eta teh kangkung. Aya naon brother? Aya naon ayeuna masuk kudu. Eh sora sora naon dengekeun ku satu dengekeun jeung pasieunna. Oh, sarana aduh cempe cenah tuh. Jadi kegalawahkeun ku sia. Sarana astagfirullahaladzim. Pah. Nah, udah di sisi sagala cempe cenah gandeng. Hihi. Hei manusia. Dai teh sora naon dawala eta sora naon anjir. Duh, geuleuh sia. Teu kitu wae geus sieun. Kitu wae teh apa? Naon dawala? Sora naon teh? Eta apa? Heuh, sora naon? Eta teh mau ke naon? Oi. Memeh malulah.